Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa antakuna sareng yen aya anjeun teh nadzifal malbasi eta anu bersih pakaian. Hasanal hayati anu sae tingkah wa tajlisa sareng diuk anjeun fil makanil laiki dina tempat anu pantes. Pala tatakodama mangka ulah miheulaan anjeun alaman kajalma huwa ari itu man akbaru eta leuwih gede mingkati anjeun naonna nasinan umurna aurut batan atawa martabatna wa alla ta'batha sareng ulah heureuy anjeun bima kalawan perkara tajidu anu manggihan anjeun patil istiqbali dina kamar anu hareup min kutubin nyatana pirang-pirang kitab warasaila sareng pirang-pirang surat au adawatin atawa pirang-pirang parabot au azharin atawa pirang-pirang kembang au ghairi dzalika atawa liana itu mazkur wala ta'khud sareng ulah nyokot anjeun syai'an kana hiji perkara bi ghairi idni sahibil baiti kalawan teu aya idin anu ngabogaan imah. Wa idza wajadta sareng di mana-mana manggihan anjeun risalatan kana hiji surat fa iyyaka mangka kudu ngajauhan anjeun ayyadfa'aka kana yen ngadorong ka anjeun naon al-fudulu leulewiheun ila qiraatiha kana macana itu risalah. Wa fil hadisi sareng eta tetep dina hiji hadis manitola'a fi kitabi akhihi ari lapad manitola'a fi kitabi akhihi mana ari saha jalma itola'a eta ningalian ieu si man fi kitabi akhihi dina kitab dulurna itu si man bi ghairi amrihi kalawan teu aya parentahna itu akhi pakaan nama atola'a mangka kaya ningali itu si man finari dina neraka wala tabsuqo sareng ulah nyiduh anjeun alal qaati kana ruangan au pil bisati atawa dina lantai walakin tatapina pil mabasokoti dina tempat nyiduh au fil makanil munasibi atawa dina tempat anu pantes wa antusyarika sareng ngarejeungan anjeun almazuro ka jalma anu diziarahan fi farhihi dina bungahna itu mazhur wa huznihi sareng sedihna itu mazhur wa tasta'dzina sareng minta idin anjeun minhu ti itu mazhur arodda lamun ngamaksud anjeun arruju'a kana balik fa idza adzina mangka di mana-mana ngidinan itu si mazhur laka ka anjeun pajaa tuluy datang sahaza irun akhoro jalma anu zarah anu sejen pamkuth maka kudu cicing anjeun qalilan barina sakedeung wala tubadir sareng ulah gagancangan anjeun ilal khuruji kana kaluar li allayadzunna karena supaya henteu nyangka itu zair akhor annaka kana sayaktosna anjeun kumta eta cengkat anjeun min ajlihi karena arah-arah itu si zair wa karihta bari ngewa anjeun anta jatami'a kana yen kumpul anjeun bihi sarta zair illa idza kunta kecuali di mana-mana aya anjeun musta'jilan eta anu rusuh pa akhbarohu tuluy ngabejaan anjeun pa akhbirhu tuluy ngabejaan anjeun ka itu zair an sababi qiyamika tina sabab cengkat anjeun wa tadzir sareng kudu sasadu anjeun ilaihi ka itu zair wallahu a'lam bissawab.